ngomong ke puncak maka tinggali la ilaha illallah. Jadi fakta terbesar dimanapun ya, dimanapun posisi fakta terbesar, nanti kita bahas di depannya, fakta terbesar dimanapun itu di arsy, di kursi, di alam mana saja, itu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu fakta terbesar, itu fakta. Jadi judul besarna ya. Jadi judul buku itu la ilaha illallah wahdahu la. Itu fakta. Lamun geus kaliatan kadinya yang geus aman. Itu cita-cita. Itu cita-cita orang. Pedoman orang, pegangan orang adalah la ilaha. Nah, mudah-mudahan sampai kabehnya. Itu kabehnya sedikit tak udah kebagian lah ya, bisa ngerti karena makna la ilaha illallah secara benar. Ya Kang teu pati satuju itu nu la ilaha illallah anak naon itu mah kaudag kita mah kaudag. Mah kaudag mah. Jadi hayang ngerti la ilaha illallah itu cekel ya kayi nya kitu putar-putar we. Ah ya wakil terus ya. Itu emang kitu carana yang kabuka. Sabab ngabuarnya kudu disebutna kasyaf naja. Nah kudu kabuka batin katikali nya ku Allah diberi nyaho karena benerna la ilaha illallah. Sabab ilmu ieu tong berharap dibukaan lah tema nana sabar hiji gitu nya. Oh, ya. Eta mah orang pinter mungkin. Tapi orang aya dengan derajat ya, derajat ahli kasyaf, ahli tauhid moal kadinya. Ya, moal bisa nya. Ya, lamun tukang ngebahas tauhid ya, tapi jadi ahli tauhid mah ya. Moal bisa nya, bisa. Sabab ahli kalam itu moal kuat ya. Derajat usul mah kuat. Jadi orang nggak bahas karena la ilaha illallah, ku ilmu kalam itu muah nepi kan derajat usul mah. Muahnya nyali dina ihya itihab ya, bahwa jeger ilmu kalam itu tetap derajatnya masih awam. Dan masih jeger ahli kalam itu masih awam gitu. Ya. Tinggal dina itihab ya, itihab ya. Itu seperti itu ya, bahwa dan jeger ahli kalam itu henteu kaluar tina dairatul awam nya. Itu umum ya. Masih umum, masih encan khusus encan. Walaupun dia katalar kitab-kitab tetap saja masih umum ya gitu. Ya tetap ngudagna teh kudu kunaon cenah kudu dikir. Salawat ya bisalah salawat, dikir nya. Gitu. Fa ikhlasu kulli abdin. Qala Abu Sufyan Syairi radhiyallahu anhu wa bihada kalawan ieu ya tabayyanu nalima jelas apa perbedaan bainal maqamen antara dua derajat wa tabayyuhnya jeung bedana ieu derajat fi syarab dina mulya wal jalah dina agung. Fa ikhlasu kulli abdin maka ikhlas saban-saban hamba huwa utawi ikhlas iku ruhu amalihi ruh amali abdun. Pabiwujudi dalik kalawan eta ayana ikhlas takunu aya nawan hayat wa hirupna eta amal wa salahiyat wa jeung alusna amal litaqarrub kana deukeut biha kalawan litaqarrub kana taqarrub biha kalawan eta amal wa yakunu jeung aya eta si abdun piha dina eta amal ahliyatan kana ditarima ahliyata wujudil qabul kana ahli ditarima lah kana eta amal wa bi adami dalik ku ayana ikhlas yakunu maka aya apa mautuha mautna amal wasuku tuha jeung gugurna amal andar jatil itibar tina dayat direken. Jadi lamun urang aya ikhlasan karek aya mun eueuh ikhlasan mah sareng eueuh. Sareng eueuh. Sacara urang bangke. Urang ayeuna mun cabut nyawa ti dia kira-kira direken jelema mah. Moal direkenna mayit nya non? Mayit jadi bangke gitu. Seperti itu, amal seperti itu. Mun amal eueuh ikhlasan amal ikhlasan dia eueuh nya, amal ikhlasan eueuh. Wa takunu idzaka. Wa takunu ayat si amal idzaka dalika wa ilas asbahan jadi ya, jadi jungkrengan, jadi fisik tok ya, bila arwah tanpa ruh. Wa suwaran jadi rupa tok bila manin tanpa makna. Qala ba'dul masyayikh sahih amalaka bil ikhlas. Sahih benerkeun ku anjeun amalaka anjeun bil ikhlas kana ikhlas. Wa sahih benerkeun ikhlasoka ikhlas anjeun bitabari minal haul wal quwwah kalawan la kabur minal hal tina ngarasa mampu wal kuwah merasa
merasa kuat. Jadi mimiti ikhlas heula, geus tina ikhlas bereskeun bahwa urang teu merasa mampu, teu merasa kuat. Jadi ti Allah hungkul, aya. Mimitina mah amal teh jang Allah hungkul, geus bisa jang Allah hungkul, bereskeun bahwa urang teh teu bisa amal nyangakeun ka Gusti Allah. Urang mah puas ku Allah, ku diaku sebagai hamba Allah. Jadi urang kepuasan urang adalah itu kayak ayat di matlabul arifin ya asidku bil ubudiyah. Jadi orang mah puas dengan orang diaku ku Allah jadi hamba Allah. Cirina Allah mere orang bisa ibadah. Mata orang bisa ibadah, oke berarti orang diaku ku Allah sebagai hamba Allah. Sama lamun orang ayeuna tidak aku hamba ku Allah, orang mah dijian ibadah ka Allah. Artinya orang dirizian ngahodam ka Allah, dirizian ngabdi ka Allah, berarti orang diaku sebagai hamba na Allah. Orang puas ku eta gitu. Jadi eta teh geus urang nyaksikan bahwa ieu amal teh menang Gusti Allah jang Gusti, itu demokrasi nu asli nu eta. Nu eta urang ieu nyaksikeun ti Gusti Allah uih di ka Gusti, tapi itu bukan kata-kata lisan, harus kelihatan hati. Harus bisa dirasakan. Mungkin orang tidak menuntut apapun dari orang, tidak menuntut. Bahkan dari diri orang tidak menuntut pujian, menuntut tidak sedikit pun. Tidak sedikit, tidak sudah biarin. Orang tidak mau lanas alukum jaza'u wa nasura itu benar gitu. Mana rek nuhun heug teu nuhun heug karena bukan orang ieu, lain orang ieu. Ketika nyebut batur muji ka urang katingali bahwa mana lain muji urang, muji saha? Muji Allah. Urang naon. Itu. Itu nya. Nah, ya wirijingan mudah-mudahan orang didizikan ku Allah. Kayak terus bakal kabuka terus bakal kabuka nya. Mana terus ngajina bener kayak ibadahna bener rezeki nu bener. Apakah narima ieu ilmu akang tuh lain menang maca lain menang riadoh lainnya, tapi langsung ti ahlina nya, ti ahlina nya. Ti Sayyidina Siddiq Abdullah nya. Itu ahlina. Ti ahlina langsung. Ya jadi gitu. Saya langsung dari Rasulullah. Oh, keren tuh. Saya tuh langsung dari Rasulullah, Pan. Saya kalau kangen sama Rasul datang. Saya kalau kangen sama Rasul, jadi akan tuh nabi ilmu teh ti anjeunna gitu. Ini lain untuk akan lain ilmu biasa-biasa gitu. Ini sejarah itu akan gitu nya. Nabi aja. Jadi insyaallah asa orang hayang bener ceritana, mudah-mudahan kalau dikabul ku Allah ya. Ya. Yang kan lain menang tapak, ilmu lain menang tapak lain menang mutolaah lain. Ya. Tapi langsung ti ahlina, ijazah ti ahlina. Sayyidina Siddiq Abdullah ya. Ya, itu. Ya sih gitu. Akang menang amal ti anjeunna. Pan, ajari ma'rifat, Pan. Akang memang titah anjeunna ti anjeunna. Ajari ma'rifat, Pan. Ya Kang lah, Kang yang maca saja. Maca saja. Ngomong saja. Kan anjeun nu orang gitu. Jadi insyaallah Akang ngomong itu henteu kagok lah palebari teu kagoknya. Karena lain menang ijtihad Akang lain. Yang teu ijtihad palebari ilmu teu ijtihadnya. Tapi urang Akang ngalaksanakeun parentah guru, jadi nyetakna guru Akang. Ya mudah-mudahan urang secara langsung tiyai baiknya. Jadi nerima ti Akang supaya langsung secara langsung nerima ti yai. Insyaallah ya. Mudah-mudahan dirizkian ku Allah. Pamanabata idpin peuyeum ku anjeun idpin kubur ku anjeun wujudaka kana wujud anjeun bi ardil humul dina nyamar nu sacara tanah pama mangka ari barang nabata anu tumbuh mimma tina tutumbuhan lam yudban anu teu kubur layatim henteu sampurna naon natajuh buahna idbin wujudak kubur ku anjeun wujud anjeun pama nabata mimma lam yudban sabab buah-buahan tatangkalan anu tumbuh tina anu teu dikubur latatim layatim natajuh buahna moal sampurna. Jadi kubur teh mun urang dipuuhnya. Urang melak jagong, melak suuk kan di nanti diasek nya, diasek. Ya, geus diasek terus di naon? Diasupan jagongna diasupan suukna terus dikumakeun ditutup dikubur. Nah itu tah wujud urang ge kubur wujud urang. Dina naon? Dina humul nu sacara tanah. Naon humul teh?
terkenal. Maksudnya terkenal. Jadi ulah jadi terkenal ulah. Nah gitu ya, Pak Ube. Ya gitu ya. Jadi memang urang hayangna Allah itu salah satu cara itu adalah ulah terkenal. Ulah aja. Kudu cari bagaimana supaya orang bisa nyumput gitu. Karena ketika orang aina ketika orang tumbuh tapi dalam posisi teripuhan itu maha sampurna aja. Maha sampurna. Jadi cari nyumput. Jadi urang aina terkenal itu udah hebat. Geus bener. Urang aina terkenal geus bener. Terkenalnya bener gitu. Itu kenapa? Karena mungkin diharap ayatnya. Harap ayat lamun urang kabaca engke bahwa itu iqbalul khalqnya alal murid itu samun qatil. Jadi yang harapna jelema nya kajelma nu hayang Allah qabla kamali memeh sampurna itu samun qatil. Racun itu artinya. Racun. Jadi orang memang bagus keneh ku Allah disumputkeun daripada di dohir. Ya. Bagus nyumput daripada dohir. Yang geus nyumput saja. Jadi kita orang ayeuna. Kenapa? Karena masalah terkenal ieu itu bagian terbesar daripada nafsu. Bagian terbesar daripada nafsu. Jadi nafsu itu kadang-kadang masalah teu boga duit biar. Masalah ayeuna urang naon biar, tapi masalah urang teu dikenal, urang teu narima kadang-kadang. Ini tetap hayang naon dikenal yang terkenal. La syai'a teu aya perkara al-darru leuwih madat alal murid ka murid minas syuhrah tibatan terkenal. Wang tisarusid jeung terkenal. Sing syarat tersebar sid suaranya nya terkenal. Lian nadzalika karena eta kitu syuhrah teh min aqdami hududih tina gede-gedena bagian si murid. Allati huwa anu eta si hudud teh makmurun diparentah bitarkia ku ninggalkeun eta si hudud. Wa mujahadatun nafsi jeung merangan mujahadah diri bihadina eta lati. Wa qad tasammaha geus mumurahan naon nafsu murid hatena murid bitarki masiwahada kalawan ninggalkeun salianti ieu suhrah minal hudud tibatan tirang bagian wa mahabbatil jah jeung cintana pangkat wa yutharil istihar milih kana masyhur munakidun wa eta melawani lil ubudiyah kana ubudiyah allati huwa anu eta silati mutalabun diparentah biya kalawan eta silati. Jadi urangna titah ibadahna ka Allah, titah ngagungkeun Allah, ari masyhur mah ngagungkeun diri sendiri. Ari urang titahna ku Allah teh ya pinggan ieu nu jarang terdengar insyaallah ya. Ieu satu rasanya. Jadi ibadah nu bener itu adalah ibadah nu hasilna diri teh leungit. Di setiap ibadah anu diri teh semakin kuat semakin aya berarti ibadah nu salah. Contoh kieu urang maca Quran. Urang ku maca Quran teh urang teh jadi ngarasa urang teh jadi ahli maca Quran. Tah itu ibadah nu salah. Karena ibadah nu bener nu diterima ku Allah, si nafsu urang leungit beuki leungit. Nafsu urang teh beuki eueuh, jadi urang teu ngarasa jadi ahli. Yang ibadah ngaca Quran apa? Jadi beki maca teh beki teu ngarasa teu maca. Mun urang era sok ngaji ngahuruk. Mun urang beki ngarasa adab di mah tukang ngaji. Ah ieu teh lebih tos istiqomah ieu mingguan. Moal tes ditinggalkeun. Istiqomah mingguan tes ditinggalkeun, urang ngarasa jadi ahli mingguan. Ngarasa itu justru ibadah nu teu ditarima. Semakin diri merasa ada, itu semakin jauh di Allah. Semakin diri merasa tidak ada, itu semakin dekat dengan Allah. Nah itulah makanya butuh guru tadi dinya. Sebab umumna ibadah sakumaha alusna lamun teu dibimbing ku guru khusus itu semakin hebat orang ibadah semakin orang ngerasa aya. Dulu sebutkan yazidu fil wujud namahan air rasa aya. Padahal sebenarnya ibadah sebenarnya orang adalah kudu beuki ngerasa eueuh dina wujud. Sabab wujud dia lain urang usaha. Nu Allah la ilaha illallah. Iya kan ngomongkeun ilmu batin ya. Jadi urang kaget-kaget seutik wajar lah. Da urang ti budak diajarna koma jaidun, palebah dia terang ngadenge. Mun kaget-kaget sedikit wajar. Seperti itu. Semakin urang ngerasa aya, itu semakin jauh ti Allah. Semakin urang ngerasa
ngerasa teu berharga, ngerasa eueuh nanaon. Itu semakin orang diterima ku Allah. Nah itulah perlu aya guru teh guru batin teh eta. Karena nu nilai orang asli ketika orang asup ka kubur itu. Lain sabaraha loba amal orang, tapi sakumaha nilai amal orang. Loba ge ari nya pasir hungkul mah. Sirtu hungkul mah sugan 10 truk sirtu hungkul, paling pakai ngarung. Tapi jangan saeutik, tapi inten berlian. Tong sakilo inten berlian segede kieu lah. Pan geus miliaran. Artos teh. Itu mungkin jarang kadenge nya, jarang kadenge. Jadi ya, ibadah anu teu make guru umumna semakin ibadah semakin ngarasa diri hebat. Semakin ngerasa di ahli ibadah, semakin ngerasa diri tegas bener, semakin orang menuntut ke Allah hayang diburuhan, gitu. Itu ibadah nu umum tara teu make guru. Anu make guru tuh untuk itu. Ketika terus ibadah itu semakin lembek. Nang dohir nama ngomong dohirna mungkin aja tampak namanya tampak seperti gagah, sombong, si Abu Yadimiati, gagah. Tapi gagahnya itu udah bukan dia, karena dia sudah nyaksikan. Udah menartikan almu takabir nu asli, almu ta'ali nu asli. Ini oleh sombong-sombongan, ya kan namanya jadi kurlisana doangan gitu. Beda ahli dohir, ahli anu teu ibadah khusus. Siga tawaduan, abdi mah padahal dulu dewek saha. Dewek mah saha nu tawadu siga dewek. Batur saha tawadu siga saya. Kan batur nu bisa DP anak asor, cium tangan kan batur mah saya hungkul. Gitu ya. Jadi tawadu teh justru takabur. Arif bilangnya ku aing mun aing. Ya Abu Yadimiati saha sadunya. Ya leuwih hebat ti aing jeung tafsirna nya. Nya moal aya nu nyaho tafsir kan kur Allah hungkul. Ketika maneh nyaksikeun bahwa manehna teh teu aya naon kabeh nu Gusti. Terus otomatis mah anu leuwihan manehna, wong manehna teu rumasak beneran naon. Itulah beda arif bilah jeung lain arif bilah. Walaupun takabur arif bilah itu tawadu. Tapi arif bilah mah tawadu padahal jelema takabur. Sabab tawadu asli itu nyaksikeun dat anu maha luhur. Nyaksikeun dat anu maha gagah anu asli. Arek tawadu. Lain DP abdi mah punten. Lain gitu. Eta akibat teu ngaji. Aduh Allah Akbar. Nah itu loba tipu muslihat eta. Loba tipu muslihatnya. Nah ilmu-ilmu seperti itu kudu digali supaya orang kabuka nu bener teh nu kumaha gitu. Kabukanya ya makan udah lalajo kana hikam wajibnya. Lalajo kana hikam wajib hukuna nya ningali hikam supaya orang paling tidak keur ngukur paling tidak orang nyaho orang teh salahnya. Paling tidak seperti itu nyaho orang teh salah. Karena hikam itu kan dibahas rahasia lain barang jadi. Jadi hikam itu kadang-kadang orang teh datang ke restoran disajikan tuh. Kadang-kadang orang dibawa ke dapur. Ditinggalkan cara masakna gitu. Ya, lamun nyieun pizza hate kieu gitu. Kieu ku di bejaan gitu. Jadi orang kadang-kadang itu hikam. Menurut sajian kan kitab-kitab umum kan itu orang datang ke restoran disajikan gitu yang ada hari gitu. Mun kan hikam orang kadang-kadang dibawa ke dapurna, ngobrol jeung chefna gitu. Itu kieu dibawa cara produksi gitu. Itu hikam. Bagaimana cara produksi atasnya? Nah, jadi ibadah nu namahan urang aya itu tanda urang teu semakin urang ngerasa tidak ada berarti urang teh tanda diterima. Jadi nafsu suhroh itu masyhur itu adalah makanan nafsu. Terkenal itu makanan nafsu. Makanan nafsu itu sehat. Nafsuna montok gitu. Ketika terkenal, oh iya, sahan tuh ke aing. Kabeh ge, pokona sahan lu hebat dewek. Kabeh sahana pun dewek. Dewek mah belah dia mah sahan dewek. Jadi nafsuna sehat. Karena terkenal itu nafsuna sehat. Nah, itu tidak bagus, tidak cocok bagi orang yang sedang masa pertumbuhan. Paham teh? Yang bagi masa pertumbuhan tidak cocok. Ya, pertumbuhan ruhaninya tidak cocok. Jadi terkenal itu hanya cocok bagi orang yang memang sudah pada posisi dia dibutuhkan oleh semuanya untuk mentransfer.
Ya, mentransfer kepada orang lain. Itu baru cocok gitu. Itu lamun di lain orang seperti itu semuanya adalah musibah. Semuanya adalah kerepotan. Itu mudah-mudahan sing dirasa ku Allah ya. Ya, itu hal ini yang paling ditakuti ya, paling ditakuti. Ya, termasuk akang tuh pelebah itu ya kebingungan. Jadi bolak-balik. Jangan. Jadi akang insya Allah tidak menikmati itu. Jadi karena ya bagaimanapun kan ya bolak-balik terus. Ya. Bolak-balik. Jadi orang yang menikmati itu tuh salah. Menikmati itu salah. Pengen itu adalah salah. Orang menikmati keterkenalan, ya, pengennya terkenal. Itu salah itu. Bahaya itu ya. Bahaya gitu. Orang bangga ngerasa prestis dengan terkenal itu Akang pengen terkenal, terus terang aja akan pengen, tapi terkenal di langit. Ya. Akang daftar terkenal akang, tapi hayang di langit. Akang hayang terkenal. Jadi harusnya Pak Ube itu harusnya nayangkan akang tuh di malakut lain di harusnya gitu ya. Nah, jadi harusnya seperti itu gitu. Karena memang akang tuh hayang dikenal hayang. Tapi lain di bumi di mana? Di langit. Akang sama situ hayang terkenal. Akang cita-cita akang, mau cita-cita. Akang ingin jadi pejabat, akang hayang. Ya. Hanya pejabat, tapi pejabat di langit. Ya. Cita-cita akang seperti itu. Akang hanya jadi pejabat. Bener akang hayang. Ke Allah, mudah-mudahan didisian ke Allah. Ya. Tapi kan itu dijanjikan orang gurunya seperti itu. Tapi bukan di sini, bukan di sini. Biasanya di Allah mas, kebagiran Allah mah bisa lah. Ya. Kebagiran Allah mah bisa. Jadi jabatan-jabatan ya akang kan ya, secara umum, secara khusus iya sok rahasia-rahasia itu ya, masa jabatan-jabatan seperti itu ngobrol jeung sehuna nya. Sunnah sidik itu ya seperti itu. Kan aya hiji jalmi ya, di anjeunna bebeja ka yai nya. Yai saya mau ke Mekah. Cik yai jangan ke sana ke sarang. Sekarang di sana bukan tugas saya yang jaga. Nah, saya jaga gitu. Dipaksakan nggak itu, akhirnya waktu pas keren kepungkur, keren diguling. Nah itu di antara murid jai, jangan kesana sekarang. Itu bukan tugas saya. Gitu. Itu kan yang jaga pejabat langit yang jaga. Jadi setiap tahun itu di Mekah ya dijaga pejabat langitnya. Berapalah Surya itu per tahunnya itu sekitar 4 orang. Per tahun 4 orang 5 orang. Per tahun gitu. Di seluruh dunia dijaga gitu. Nah, itu sami kan walaupun dia level penjaganya juga kan kelas-kelasnya tidak sama. Cik yai ya mereka itu kan ya kurang kuat. Kurang kuatnya kenapa? Karena masih minta sama Allah gitu. Kalau saya kan sudah nggak minta, jadi kuat gitu. Jadi ya itu kan, dia kan diantara selevel yai itu kan tidak semua seperti yai, walaupun levelnya sama gitu. Ya itu diantara levelnya ya termasuk paling tinggi gitu. Kenapa? Karena tadi jadi tidak minta. Saya kan tidak minta. Kalau mereka kan minta gitu. Jadi hayang posisi etatnya minta gitu. Makanya kekuatannya tidak tinggi gitu. Mun yai mah henteu minta, ku Allah diangkat tinggal dinya gitu. Karena kekuatannya tinggi. Itunya. Jadi ya kumaha tuh ya. Seperti itulah. Wong siga heureuy tapi kan fakta. Lamun urang wiridan loba itu fakta. Ya. Wiridan loba ayo lihatnya bahwa kerajaan orang itu lain Indonesia. Kerajaan orang itu lain dunia, tapi kerajaan orang itu adalah Malakutul Akbar. Jadi angkasa raya kabeh itu bagian daripada orang. Bintang bulan, ikan ngomongkan bintang bulan itu lebih tua orang daripada bintang bulan. Lebih tua orang daripada bintang bulan, lebih tua orang. Secara alam ruhani itu orang tuh lebih tua, lebih hebat. Jadi orang itulah terfokus ke walau terfokus karena minyak jinggonya, Marlboro. Jangan, orang itu lebih mulia, lebih hebat daripada itu. Jadi kun rajulan rijluhu bisara wa hamatu himmatihi bisaraya. Jadilah kau seorang lelaki yang kakinya berpijak di bumi tapi hatinya di angkasa
raya. Jadi orang ulah terpijak ku ya ulah. Ngomong cita-cita hoyong jadi ajengan di kampung eta yang jadi kiai na di kampung kita. Ah kacau atau kacau. Bikin nih kiai mah kabatur bikin. Sok lebok jeung sia sok gitu. Lamun orang cita-cita jadi kiai, salah jadi kiai salah. Yang cita-cita jadi Abdullah. Terserah jadikan kiai ku Allah ya bagus, tidak juga tidak apa-apa. Yang penting orang jadi hamba Allah anu ban. Orang lebih mewah daripada sekedar gelar kiai. Lebih mewah daripada sekedar, karena orang itu memang diciptakan untuk besar. Diciptakan untuk besarnya, untuk besar, untuk luar biasa, untuk biasa. Ya, paham teh? Jadi orang harus terbuka, hati terbuka. Jadi jangan terfokus karena nu leutik bae. Jalan-jalanlah ke kota entong cicing di lemur bae nya. Nah, gitu nya. Jadi Indonesia iya itu hanya kampung lah, hanya kampung tina kerajaan orang. Indonesia itu hanya kampung kecil tina kerajaan, hanya RT leutik lah. Sa Indonesia itu sa dunia iya dundang Indonesia lah. Dunia iya hanya RT leutiknya. Karena RT leutik tina kerajaan orang sesungguhnya. Sedunia na lain se Indonesia na komo jadi ajengan sakampung. Perebut jeung ajengan perebut masyarakat. Aduh, jangan deh ya. Orang perebut masyarakat ya. Perebut muhibin. Jangan deh ya. Malu dong dari derajatmu. Kamu itu lebih mulia, lebih hebat, lebih istimewa dari sekadar memperebutkan itu. Tegudu kadinya tegudu. Jadilah orang ya, mutiara sesungguhnya. Jadilah mutiara. Tong hayang jadi pasir bae urang jadi mutiara. Mun urang perebut keneh masyarakat, perebut keneh muhibin, urang hanya kerikil urang. Walaupun berharga nya kudu satrek, itu pun kur sekian ribu. Masa kerikil hiji berharga teh? Sekian loba baru berharga. Itu pun kur 100.000. Bahkan di surah kadinya karena orang keur ngaji hikam. Jadilah orang mutiara yang benar. Walaupun segede kieu itu berharga gitu. Walaupun hiji berharga dan nilainya ngalahkeun pasir anu ribuan truk. Lain sekadar puluhan truk, ribuan truk eleh ku segede kieu. Asal orang jadi naon? Jadilah mutiara, jangan jadi naon? Kerikil, jangan jadi kerikil. Jadilah mutiara. Geus tobat urang tina merebutkeun muhibin. Merebutkan pandak kunaon sia teh sasalaman ka dewek teu cium tangan. Kunaon teu punten. Kunaon tarananya, kunaon baeud wae. Geus tobat. Ayo. Tobat, ayo. Tobat urang nanyakeun kunaon teu nanya. Kunaon teu punten. Kunaon tarangonang bae ka dewek. Padahal teh kiai lah di dinya. Kunaon yang kayu di tetangga di belah ditu pan aing teh tetangga. Saya tahlil ngonang ka ditu, naon ngonang ka ditu, ai daek teh di ona. Tobat kalau gitu tobat. Tobatnya. Paham teh? Geus tobat urang. Urang itu tong hayang jadi kerikil ya. Tong hayang jadi jadilah naon? Mutiara. Jadilah mutiara. Silakan terangi hatimu ya. Bebaskan ruhmu. Ayo. Bebaskan hatimu dari terikat kurantang. Arti dari terikat ku muhibin ya, terikatku. Bebaskan dulu, biarkan dia terbang di angkasa raya. Biarkan dia terbang berkeliling ya, muter-muter di kagungan Allah. Tong sibuk mikiran kunaon batur teu punten, kunaon batur teu ngonang. Satata mah beta bagian kerikil ya. Bagian naon? Udah jadi naon cenah? Mutiara. Sudah, ya seriusnya, serius akan ngomongnya, ya harus jadi pegangan ya. Jadi pegangan karena waktu orang tidak banyak. Ya lain main-main ya. Serius ya. Waktu orang tidak banyak. Jadi harus diperhatikan orang kudu bener-bener jadi naon? Mutiara, jangan jadi kerikil. Jangan jadi kerikil.
Terbanglah dengan setinggi mungkin, seluas mungkin ya. Hati orang ulah terpenjara ku rantang, terpenjara ku batur punten ya. Terpenjara ku santri pinah mana? Santri orang pinah ke batur deg gitunya. Ayeuna mingguana cenah Kang tos teu ka akang. Ngalih ke ajengan anu deg gitu teh. Gitu patutnya. Tobat sih ya tobatnya. Tobatnya. Mun deg keneh tobatnya. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadilah apa tadi? Mutiara, jangan jadi kerikil. Wah, urusan gitulah urusan itu ya. Orang itu lebih hebat daripada itu lebih mulia daripada itu. Ya, wallahu a'lam bishawab.